قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق نبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا. Sahabat fadilah, sahabat-sahabat Majlis Kopi Santuy anu kopi baras di hormat mulia dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Sakumaha biasa orang seja silatul arham namun dina janten ieu wangi ieu urang ngagaduhan niatan benten begitu nya gitu urang kamaritos ngarencanakeun yang tawisna nyaeta bila rikareun Allah Subhanahu wa taala anu mana parantos diuningakeun di payun bahwa urang teh bade ngayakeun bulanan gitu nya. Bulanan maksud sareng tujuan amat daya sanes urang sejamila ridon Allah Subhanahu wa taala sejak diarkeun agama Allah kalayan gitu naos-naos zikir atau Nabi latib sholawat salam anu sanesna supados urang sadayana tambih-tambih keberkahan ke Allah Subhanahu wa taala. Sabamaha parantos urang ditangtoskeun bahwa acara bulanan ieu yang tawisna dilaksanakeun tiap malam Rabu terakhirnya, malam Rabu terakhir sasi Hijriah. Ayeuna ngawitan mada urang saya gitunya. Mudah-mudahan paniatan urang sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Maksud urang niat-niatkeun agama Allah, mudah-mudahan dipaparinang kaistiqomahan nya intina eta. Dipaparinang kaistiqomahan gitu bari mayung lah. Ngobrol heula ya. Bari mayung kitu istiqomah kira-kira. Dina intina beureun ari bulanan mah ada benten beureun sapertos minggonan gitu. Anu sapertos dipayun mah biasana urang maos shalawatnya dina tiap malam Sabtu. Ada ayeuna mah ditambihan ku maos ratib. Insyaallah beureun kaharep nama ditambihan ku maulid. Ya, insyaallah kan samantawis orang ngawitan ku maos ratib dan kita ditambih ku sababaraha sholawat dan sara nazoman intina urang kaya sanes gitu nyaketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala sangkan urang hirup bahagia dunya sinaran akhirat kan teu urang doa anu menang kauntungan gitu anu sanes oge di mana hiji majelis ngayakeun riungan eta riungan tadi isi ku kasayan di antawisna ku maos Al-Qur'an sholawat zikir sareng anu sanesna maka itu tatanggi urang dulur urang komode sepuh-sepuh urang gitu bakal kabagian kauntunganana gitu. Tah ku kituna mudah-mudahan gitu anu mana insyaallah mungkin anu urang bakal digarap sing janten wasilah terutamina ka urang sadayana ya sing digantelkeun dina sagala rupi maksad sareng tujuan urang gitu. Mudah-mudahan sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Naon bae maksana tujuan urang hayang naon gitu. Mudah-mudahan dikabul ku Allah Subhanahu atau pahalana yakin urang ka Allah Subhanahu wa taala
sina jantunkeun wasilah didugikeun kana janten ibu rama sanes dari keneh bari posna sepuh urang aya keneh gitu dari pahala mah tetep macor insyaallah qabadi kita anu tos itu di alam barzah. Nah, insyaallah ngajantenkeun wasilah dibukakeun pintu rahmatna Allah Subhanahu wa taala sangkan kain maghfirah di Allah Subhanahu wa taala. Bunga kacida lah kira-kira. Nah, nungana berarti insyaallah da urang masih kan ngawitan ya, mungkin masih kan aya awasan anu rada kaku bari posna kita eta urang latihan. Insyaallah dikawitan ku ratib mungkin kita sabada ratib anu biasa beren sok aya doana ngaranna teh Abdul Majlis dan ya Rabbana tarafna lah eta di antara sahabat pada eta kita orang ngawas salawat atau barukan ngawas salawat khabiri atau nabi anu katelahna naon khabiri khabiri. Nah, intinya orang tabarukan ngafal aulian Allah Subhanahu wa taala terus akhirnya ngawas akidatul awam supaya itu secara sunah akidatul awam gitu dina kaifiyahna dina fadilahna luar biasa akidatul awam ngawas fadilahna gitu terus terang lah akidatul awam insyaallah mautna bakal husnul khotimah dikiatkeun dina keimanan sareng kaislaman Allah Subhanahu wa taala nyekal dalil kana akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Gambaran kami pembuka sementara mah gitu. Sebenarnya mau lulus ya kayaknya. Lulus pada saat biasa nari yang biasa gitu. Tak mudah-mudahan kaharepna da sapatokan kurang tos ditangtoskeun gitu dan niatna ya mamulanan kita membuka sayap lah. Atasna rada ya lah gitu. Rada terbuka paripos nama gitu. Orang kemana gitu anu pariposna urang di dia misalkan di kebun hayu misalkan gitu hadap nama di mana we gitu kasiapanana intinya mah gitulah kira-kira nggak perlu ke orang latihan lain latihan silat latihan hadroh gitu ya kemudian latihan debus gitu tenang aman yang jawaban cepat kalau kamu latihan gitu terus apa musuh sebenarnya mah ya jadi bawaannya kan supaya ngajajal supaya coba-coba biasanya kan gitu namanya kembali itu hilap gitu kita cangkam tos di ya, babarengan lah ya orang mau selat di bolanya tekan ke iya aja dah ya orang bagi-bagi nah ini grup dia